Jadi kumaha, Bro, lanjutanna? Teuing, Sep, aing ge bingung kudu kumaha ieu teh. Manuk perkutut nempo bangkong, maraneh hitut teu ngomong-ngomong. Hiji daya nginum sakuteng pake kue cucur, beungeut uing ganteng, beungeut maraneh ancur. Wek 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 wek. Sia kunaon ka Madi? Mabok tai sugan. Si Nini keur meulah dukuh. Wayah kini aku udah tunduh. Dadah, aku molor dulu ya, kawan-kawan. Jor we molor, dasar beban kolot. Kunaon nya si Kamadi mabok tai sugan. Keun we antep si eta mah, weureuh gadung sigana mah. Hayang heureuy tapi teu nyari. Hihihi. Heuh nya. Lain, Sep euy, ke sore Persib jeung Bali maen nya. Maneh rek nyekel mana kira-kira? Nyekel Bali aing mah ah. Hah? Nah, nyekel Bali. Ongkos sia teh bobotoh, Lin. Nya heueuh, aing teh bobotoh. Pan lamun Bali dicekelan ku aing mah moal bisa ngalawan, Ibro. Jadi Persib bisa menang nya? Nya heueuh atuh. Jelema lieur, balik aing mah ah, teu rame hanas aing bener-bener ngadengekeun. Woi, kamana sih, Bro? Iya kopina beakeun je, bayar lah bayar.